Sahibul Bait Al-Ustad ngaranan Sahibul Bait teh Ustad Acep. Wasilah sababiyah undangan beliau, hakikat izin Allah saya bisa hadir pada siang hari ini setelah perjalanan malam tadi dari daerah Bogor kota. Langsung saya nginep di rumah di sini sampai jam 2 malam. Malam ini langsung meluncur ke Sajrah, Lebak, Banten. Keun bae teu nanyakeun ge. Bisi hayang nyaho. Jadi perjalanan di Paret, Bu. Bolak-balik ke Cikampek macetna. Sok sanajan geus lewat tol, lamun sakali macet di tol geus teu bisa ka mana-mana. Makanya menikah nginep bae di dia. Hakikat izin Allah, wasilah sababiyah undangan Ustaz Acep saya bisa hadir dalam rangka mensyukuri nikmat Allah yang dikaitkan dengan walimatul khitan Ananda Muhammad Satir Kamil. Tentu lewat proses ada wasilah bisa kumpul seperti ini yang dilewati oleh Ustadz Acep. Apa prosesnya? Ada perjuangan dan pengorbanan. Perjuanganana naon? Geus lila Ustadz Acep nyerian tanggal. Hayang ngadatangkeun Asep Mubarok. Ulah neuleuh wae dina HP. Hayang neuleuh asli geuneukna. Puasnya. Awas ya ini. Eta perjuangan ditambah ku pengorbanan. Naon pengorbananana? Harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankan, bukti aya tenda, aya panggung, aya sound system. Ieu lain Ustadz Acep nu batur ieu. Kok dipasang di dieu sabab dibayar. Make hartana Ustadz Acep. Harta dikorbankan, tenaga dikorbankan, tetangga milu sibuk ngabenahan ieu tempat. Khusus yang pengajian supaya nyaman anu halal hadir. Pikiran dikorbankan, sieun Asep Mubarok teu datang. Ya kan Ustadz Acep manusia punya rencana, tapi Allah yang nentuin, betul gak? Nges nyebar kemana-mana spanduk, bakal ayah Habib, bakal ayah pun guru, ayah ti Ali Itkon. Ternyata ada sesuatu hal yang sehingga guru-guru kita nggak bisa hadir pada siang hari ini, tapi insya Allah tidak mengurangi ta'lim, karena doa-doa beliau insya Allah nyampe ke Ustadz Acep. Enak Habib terdatang, terus ayah terdatang, lamun ditambah si Asep Mubarok terdatang, pusing ya Ustadz Acep. Pasti dipitnah ku tetangga, ngomong yang ngondang anu datang tuh korban pikiran. Makanya sabu peting teh sare Ustadz Acep lamun aing can datang eta. Soal tu foto heula sok kagok. Tanyes karunya batur di tukang dengan beungeut aing. Kehalangan ku kameramen. Tes Bu kadede Bu. Bu. Beban pikiran. Komo ditambah-tambah pan daerah perkotaan masih ka ditu can diizinan keneh. Simkuring jadwal hampir 3 nu dibatalkan sabab teu diizinan. Gara-gara indung nasi corona datang. Si Omikron. Tangke akina si Politron, si Megatron. Uyutna si Toronton datang. Pusing gara-gara nu kitu tah si wabah eta tah. Di tapakuran emang selain se-Indonesia sadunya gitu. Lamun sadunya berarti emang geus teguran ti Allah, geus lobating jelema sombong di dunia. Bener teh? Geus lobating jelema sombong, Amerika sombong, Rusia sombong, Korea sombong, bisa nyieun senjata canggih. Ketika ku Allah diutus we hiji pelor bari leutik teu kadeuleu corona ngaranna kabeh dunia lieur teu bisa nyanghareupan. Cek Allah sok sia sararombong ku ilmu teknologi. Dan ketika datang teguran ti Allah kabeh kabagian imbasna. Satu makan angka semua kena getahnya.
lain dagang wae, lain usaha wae, ulah liar kemana-mana, cukup di rumah saja, cukup di rumah saja, ngerenah nggak baracot mana TV. Main nama ngomong na TV, diam di rumah saja, duitnya loba siapa? Hayangnya tuh tinggal telepon restoran, wasak dikiriman. Orang mah liar kemana-mana, di lumur rek ngakan naon atuh. Lain saya tuh ngomong ke, bagan aing nu ngomong na panggung. Aing nu bicara kanana. Atunya kanyataan urang mah dihandap teu liar atuh teu ikhtiar rek ngadahar naon. Aya bansos, sapoe ge beak. Jeung teu nepi kabeh. Teu ngerag-rag di mana. Nepi ka kiai ka berod-berod. Ti mimiti corona lahir. Jadwal aing batal kabeh. Atem puas yang serikeun ngadenge kiai bangkrut teh bunga sia mah. Aing teu digaji henteu ku pemerintah. Penghasilan baratal kabeh. Geus atuh saja geus dah minta batur atuh. Uruskeun berkat aing sing bener. Geus gelas segala rupa. Kopi hideung. Susu. Tilu favorit aing. Cairan, kopi susu, kopi hitam, susu anu ujungnya hitam, susu di kopian, nunung, saya sok ngeres pikiran, kurang molor jadi ngaco ya ngomong. Kiai kaberod-berod jadwal batal kabeh, 2 tahun ka tukang rajam, huleng aing di imah, ngarep nu pae eueuh. Sugan ayo maut mah aing mimpin tahlil meureunna. Sakalina ayo maut ulah ditahlilkeun mengundang kerumunan. Rungkad siti. Ripuh aing tuh. Sarerea kena imbasna. Tapi ternyata Indonesia termasuk negara kelima di dunia yang mampu menanggulangi corona Covid. Nah, sebabna aya ikhtiar. Pemerintah mere syarat, mere ikhtiar, mere sabab 3M kudu dipake, eta dipake terus di Indonesia. Da kuring ge boga babaturan petugas Covid. Alhamdulillah guru saya datang dari Leuwi Nutug, Sentul sirkuit. Ya Haji Guswan Sego setengah setengah gondrong kasep ya Allah yang lebay tinggal dilipen sih ya Masya Allah colok calik ternyatuh aja berenya tuh sok adat saya tuh nanti berenya tuh sok maco gitu asal dari berenya tuh kursi di akutan mana bisa datang aja kadapu karena menahan berkat aing merenang esok poho kan hajat mau bakbet aing mau balik lengoh we balik tragis ini atau ditungguan di jam 2 aing penting datang ke jam 2 biar aku balik ke bawaan aneh kopi hideung Ustad Acep eta Ki Guswan Sego kopi hideung Bu coba neleuna ka aing tong ka Guswan atuh ampun aing mah teh Gus ya teh ulah datang ka nu kieu sia teh nini narolototan sia cek nini gerenyem kasep ya kasep aing oh sia aya wani ka ini buat goreng hareupeun aing dicolok ku aing hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Kuring boga babaturan di petugas Covid di gugus depan sok elingan unggal poe da bawani punya ka babaturan nanti ngaji ka mana ge penting Bogor kota tetap 3M dijaga ikhtiar pada wajib urang hakikat Allah nu nangtukeun maksudna naon awajinya cuci tangan biasa we 3M geus tadi nyatu nu tadi kuku mah kok kedua jaga jarak ya iyalah saya ceramah jaga jarak dan pernah ceramah tonggong ini bisa berapa meter ya. Ganti lu masker ji, oke, masker mah dibawa bae, di jalan mah dipakai, nah mobil sih naya operasi atau yang dioperasi itu pakai masker,
daripada mayar duit push up. Aku aing make jubah push up di jalan lucu, aing make gamis push up. Mending make masker. Gede eta ceramah tadi pakai atau kagok aing ngomong ngeblek-blek teu pararugu. Bau sungut aing malik deui kana irung aing. Dan khusus aing maskerna di menang nyieun pamajikan. Setia aing bawa pamajikan teh. Ulah beli masker di mall tak neng geus nyieun tak pake, dipake ngokok ngeunaheun. Tuh kutangna digunting sabeula. Pakai masker tuh aing. Asal dipake masker eta aing hayang balik wae aneh. Aneh eta pengaruh masker eta teh. Sok geura bapak balik ka imah nyarieun masing-masing geura nya. Kutang pamajikan 3 bulan tadi cuci jeung masker sore paeh, Pak. Virusna leuwih ti Omikron tak kutang amit-amit. Komo kutang jatake. Nah, jatake janda talayak pake. Hadirin hadirat rahimakumullah. Eta salah satu ikhtiar, wajib ikhtiarna, tapi Allah yang nentuin. Wajib pakai masker, ternyata banyak berita. Beberapa ratus perawat yang meninggal dunia kena ku COVID-19, kena ku corona. Apa itu perawat gak pakai masker? Atau memeh pasien gak manehanana heula nu make, bener? Ratusan dokter yang meninggal dunia kena COVID, apa nggak pakai masker? Dokter sebelum pasien, dokter dulu yang pakai masker. Atau ke waktu datang pae, saluwani ngahalangan. Bener ke? Itu masalah satu ikhtiar. Kadang-kadang nu maot gara-gara corona, atau lagak na ayunan ge maot. Atau ayunan 200 meter kok. Ngotuk. Semua Allah yang ngatur, cuma kita wajib ikhtiar. Justru pengajian inilah salah satu ikhtiar. Untuk apa? Untuk menjadikan vaksin sejati yang diturunkan oleh Allah, sehingga yang ngaji, yang zikir, yang dengerin ayat Quran, yang baca sholawat, insya Allah dijauhkan dari wabah, diselamatkan dari wabah, dijauhkan dari balahi fid dunya wal akhirah. Inilah vaksin sejati kita. Laras deh. Ia mah didatangan wabah, kalau makin jalarauh jeung Allah. Sholat teu meunang, jangan teu beuki mungkin untung wae boga dalil. Geuning teu ka masjid, itu aturan tuh teu meunang ka masjid. Teu Jumaah ulah. Usia teu beuki. Mungkin ditambahan dalilna kuat eta. Justru dengan mendekatkan diri kepada Allah, insya Allah kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pengorbanan panitia Sadacep, harta, tenaga, pikiran buat pengajian di siang hari ini insya Allah menjadi tabungan amal soleh. Juga anak yang dikhitan Ananda Muhammad Satri Kamil dijadikan anak yang soleh, dipanjangkan umur, mampu mengangkat derajat orang tuanya fid dunya wal akhirah. Umumnya putra putri kita, turunan kita dijadikan putra putri yang soleh dan solehah. Khusus para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nafaati di haflah mubarakah yang sangat saya hormati. Mudah-mudahan doakan para ulama, para kiai dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri yang saya hormati. Sahabat gerakan pemuda Ansor dari barisan serbaguna yang saya hormati, yang tetap istiqomah menjadi benteng-benteng yang ulama Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadali Allah wa iyyakum ajmain. Mangati payu urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugia tetap salawasna dilusurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, tabi'in, ka para ulama-ulama sholihin, ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khitan adalah salah satu ibadah pasunatan anu ku Allah pertama dilungsurkeun ka Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, terus disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma kategorina cek orang Cikeas, hitan adalah kategori ibadah nu dibarengan ku nyeri. Sabab aya ibadah dibarengan ku capek, non ibadah dibarengan ku capek, haji umroh capek.
Anak mulai dibuka, yang berangkat umroh sudah ada, juga yang persiapan hajian mudah-mudahan dilancarkan, dinormalkan lagi. Kasihan udah 2 tahun rukun Islam jadi leungit hiji di Indonesia, ibadah haji jadi eueuh. Insyaallah mulai tahun ayeuna loba nu berangkat, amin. Kakak tinggalin terus mulai bebas di Saudina, di Madinah, di Mekah. Bahkan rencang simukuring ada menuju umroh di situ, renggang, sudah mulai padat, tidak ada jarak lagi. Insyaallah dinormalkeun deui ku Allahnya. Urang nu can nasib sing bisa nasib. Da ibadah haji umroh capek kategorina, bari ongkosna mahal, resikona nyawa deh. Kumaha resikona nyawa Asep, sedihna asa mirip lamun nganterkeun ka Mekah asal nganterkeun mayit gitu. Nu rek ka Mekah make baju bodas-bodas nu maot, bodas-bodas kain kafan, bener teh. Nu rek ka Mekah dicengcerikan nu maot, dicengcerikan. Nu rek ka Mekah didaratangan nu maot, didatangan. Nu rek ka Mekah dialanterkeun nu maot, dianterkeun. Nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot, naik keranda, da eta pesawat pribadi. Nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu nganterkeun mayit milu naik keranda. Dasar yeuna. Atunya ulah aparat, ulah RT, ulah banser, kiai ge naik eta masieun. Eta percaya isukan we ngetes aya ustad liwat rojeng gotong paksa asupkeun. Moal teu pencet kerandana dilenyek ku ustad. Sieun ustad. Bener teh? Mereka Mekah bakal menang proses pemeriksaan di bandara, pasporna, visana, perbekalanana, persalatanana, tiketna mulus. Nyampelah ke Mekah bertemu Baitullah, nyampelah ke Madinah bisa merasakan nikmatnya sholawat di depan makam Rasulullah. Tapi lamun syaratna rocet, pasporna eueuh, visana eueuh, aya paspor palsu, tiket teu boga, wirang eta si calon haji, calon umroh. Wirana kumaha teu jadi berangkat, teu ditarima, di cancel. Anas geus ngariweukeun tatangga salalemur isuk-isuk milu nganterkeun. Ai magrib kurunyung balik deui. Tatanggana asa ku tereh di Mekah teh. Bener, sok loba nu kitu nya. Aya kejadian. Ya termasuk mayit bakal menang pemeriksaan. Pemeriksaan di mana? Di embarkasi alam barzakh, di alam kubur. Sabab ayat 2 petugas nuku Allah disiapkan bikin mariksa si mayit, munkar nakir. Al-qabru awwalu manazilil akhirah. Kubur adalah pos pertama untuk menuju akhirat. Fa inna jaminhu fama ba'dahu aisar. Lamun di pos pertama lolos sukses, kadituna sukses. Tapi lamun di pos pertama locek, maka kali itu mungkin kasiksa, mungkin mewirang si mayit. Aya munkar nakir mariksa mawa iman Islam husnul khatimah, aya dina ridona Allah, persyaratanna bagus, nikmat eta si mayit. Nyampe di akhirat, nyampe di yaumil mahsyar, nikmat bisa bertemu Allah, bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi lamun suul khatimah, mawa teu mawa iman Islam, keur hidupna loba dosa, dielingan ku kiai engke bae kumaha engke paeh suul khatimah, goreng panungtungan, komo lamun teu mawa iman Islam, maka nyampe di yaumil mahsyar bakal wiwirang, dipermalukan di hadapan Allah dan Rasulnya. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Hiji ibadah capek, ibadah haji umroh kategorina. Tapi sok sadajan capek, resikona nyawa, ongkosna mahal, aneh eueuh nu kapok. Balik ti ditu maka hayang ka ditu deui. Itu naon sababna aya kanikmatan batin anu diterapkeun ku Allah ka para tamu-tamuna Allah, duyufur rahman. Apalagi yang baru pertama ke Mekah, yang sering aja sudah merasa rindu, ingin melihat haram, ingin melihat Nabawi, ingin merasakan nikmat sujud di depan Ka'bah, ingin merasakan nikmatnya baca salawat di depan makam Rasulullah. Yang sering aja rindu, apalagi yang belum pernah ke sana, ketika dinasibkan melihat Masjidil Haram, pan asa ngimpi aya hareupeun panon. Biasana ningali na TV na foto eta aya hareupeun. Ulah wae ningali Ka'bah na karak ningali Masjid Haram na aya di halaman di luar. Asa ngimpi ngadadak poho kana ongkos 30 juta. Teu cara keur memehna eta nabung ongkos meni nya
Geus nepi ka Mekah poho teu inget kana ongkos. Bener. Teu inget ka imah, nu diingetkeun hayang geura ningali Ka'bah. Nu dibangga-bangga harta di Indonesia nu ditinggalkeun teu kabayang di ditu. Sawah lega teu katempok, kebon lega teu katempok. Udah jauh di Mekah. Nu sawah di mana di ditu? Nu kabayang dosa eta wae. Aya kanikmatan batin sing narasi betacan. Hayang kadere tu hayang. Geus daftarna encan. Rek saha nu mawa. Paingan teu init-init teu daftaranna. Papan teu boga duitna Asep, lamun rumah sacan boga duitna heulakeun daftar kanu boga Mekah Madinah saha Allah. Daftarna iraha Asep, atuh tiap beres salat daftar ka Allah. Da Allah teu bosan diperintahkan ku urang. Allah tuh seneng dimintai hambanya. Berarti urang ngaku ka Allah. Allah can pernah bosan diperintah ku urang. Justru resep Allah diperintah ku urang. Berarti urang teh butuh ku Allah. Kan urang lamun ditanya butuh teu ku Allah, butuh ai barang perintah henteu. Sok beres salat maghrib, salat isya, salat subuh, salat lohor, salat asar. Sabaraha jam ngangkatkeun leungeun menta ka Allah? Jawab. Boro-boro. Assalamualaikum gajeleng kana HP. Lain kana tasbih. Assalamualaikum gajeleng kana remote. Sudah katinggalieun si Andin. So kayo. Mun bener butuh ku Allah, sing rajin barang penta ka Gusti. Sabab Allah can pernah bosan dipenta ku urang. Nganu teu balik teh urang nu sok bosan menta. Wirid mah wirid numpuk tiap kiai didatangan di peta amalan dibaca mah henteu. Sing galoler dina tas eta wiridan. Menyelapna dompet we aya. Dijieun ajimat. Tapi kalau lecek hurufna ge da nilek wae. Sakalina butuh rek dibaca salah maca da hurufna leungit. Kuduna mah rojak tanah mah rojok calana. Calana sia rojok. Sing rajin menta ka Gusti sabab Allah teu bosen dipen komo mentana daftarna tengah peuting tatangga sarare tibra urang hudang tengah peuting ajak salaki aya naon nyai urang menta ka Allah tengah peuting ka urang wudu yuk urang berjamaah menta naon hayang menta nasib ka Mekah haji umroh urang teh hayang jeung akang jeung barudak senasib. Pan urang mah teu boga gawe naon-naon ongkosna ge teu boga Kang nu boga Mekah Madinah Allah lamun nu boga nangis mere izin ti mana bae jalan rezekina digampangkeun ku Allah. Amin amal. Amin semangat dipigawe henteu. Tengah peuting udang mah udang. Eta we memenuhi panggilan kiih. Padahal hakikat eta Allah ngahudangkeun sabenerna mah lain ku hayang kiih teh tengah peuting Allah ngahudangkeun ngan syariatna hayang kiih. Lamun hayang kiih eta keur sare aya imanan, imana pul begitu hudang ngarei hayang kiih ningali jam 2 nuhun Gusti abdi dihudangkeun nya syariatna abdi hayang kiih tapi Gusti ngahudangkeun abdi supaya abdi menta tengah peuting ka Gusti abdi bade curhat Gusti geus kiih teh wudu kitu cebok geus kiih cebok terus wudu sok kitu tara urang geus kiih cebok sare deui sia tara cebok pengen bau kana sare deui bae mun imana hudang mah jam 2 geuning arek istighfar arek tahajud arek salat hajat hebat. Kadang-kadang Allah ngahudangkeun urang tengah peuting teh ku budak gara-gara balik kerajaban budak teu kabagian cau nepi ka ceurik ka budak balik ka imah ka impi-impikeun ku budak jam 2 budak nyaring balik gegerewekan para magundam ngimpinan ma yang jauh tinung dah hudang buat cau di mana sih salakina dihudangkeun udang nah yang tak budak tah mau comang bae ngomong wae gundam nah tadengekeun yang cau ai cau di mana wae ieu repehkeun ta budak
cek salakina geus cicing sia mah nya horepeh we budak mah boga kitu jauh aya ai pikiran salakina kan budak mah peureum ieu da budak dicekelkeun budak diasupkeun kena samping bapana cek bapana hayang-hayang teuing mah tah cekel budak ngaggoak ma jauh namung nang mesek iya meta budak jauh raja budak da peureum ieu cenah kitu teu lain budak nyaring-nyaring teh lain ngahudangkeun sabaraha indung bapana kudu daek hudang tengah peuting tahajud ngan sok tara ararengeuh bener teh wiridan menumpuk tiap kiai di pentan amalan dibaca mah henteu paloba-loba wirid we koleksi aya nu kitu aya itu dia mimitina gini ya Allah baca amalkeun sabab Allah teu bosen dipenta sing nararasinya sing bisa ke Mekah bisa haji bisa umroh bisa bareng ke jeung Haji Asep Mubarok jeung Guswan Sego insyaallah rencana Guswan Sego Sawal berangkat pertama ke sana nanti rencana jamaah yang lain mudah-mudahan Sapar bisa berangkat ya Gus ya normal ya para mubalik muda semuanya bisa ikut karena kita dengan beliau tuh selalu berangkat bareng umroh dan selalu mengadakan tabligh akbar di Arafah di sana alhamdulillah gebiar terus mudah-mudahan sing nararasinya hiji aya ibadah capek nu kadua aya ibadah nu dibarengan ku nikmat naon nikah eta mah nikah nikmat gitu nikmat dan cocok jeung kalimatna nikah nikah na nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut ibadah nikmat nya atuh rek kumaha nikmat nu tadina haram jadi halal darenjengan jeung awewe sanggeusna diakad nikahkeun aya wali aya saksi diresmikeun nanda tangan surat-surat resmi kepemilikan hareupeun amil penghulu SIM STNK BPKB aya SIM surat izin menginap STNK surat tanda nurunkeun kolor BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok aya komplit di dinya nikah eta mah golonganna nu kadua nu katilu aya ibadah dibarengan ku nyeri naon di sunatan nyeri kitu Asep di sunatan nyeri buktina naon kapok hayang-hayang deui atuh lamun di sunatan nikmat bapak-bapak katagihan ngeunah baheula ke disunatan nikmat isukan mah nekat di sunatan deui beang Asep baru dak ayeuna mah teh nyerieun di sunatan make selfie di foto beda kaayaan nyunatan ayeuna jeung baheula beda aya baheula mah jarang make dokter sunat di sunatan zaman urang keur laleutik Pak make naon bengkong bahasananya di dia bengkong sarua budak jebeng mehna ngarongkong bengkong tapi rarasaan barokah baheula nyunatan sabab baheula mah nyunatan sok jadi ciri isuk-isuk di hareupeun panyaweran imah baheula sok hayo asal ngadenge we isuk-isuk aya suara petasan tatangga lemur oh jadi ciri aya nu nyunatan tatangga dararatang kiai balik di masjid dararatang diriung budak di hareupeun imah dimarhabakeun nu marhabana loba baheula mah bari nyecep baheula mah kitu leres teh ngan resiko na baheula mah nyeri karasa sabab eueuh suntik-suntik baal baheula ayeuna mah geus modern budak pameh disunatan disuntik baal heula ameh teu karasa nyeri mantak budak bisa action disunatan teh kieu dipoto di selfie baheula boro-boro kikieuan pangijung bengkong ge kabur sieun aing baheula men tewak rejeng bantai langsung baheula ingat babaturan baheula kabur terus make samping disunatan ku bapana dipangku bapana hayang kieu yang eca geula bapak kacai heula nya bapana ka WC budak mah kabur dinungna gogoakan bapana itu budak kabur teu eling bapana teh sadar luncat di WC budak anakna poho kana calana ngabugulung samping udah budak-budak da sieun jauh beunang tewak dilahun ku bapana bengkong datang ai bengkongna geus kolot pikun salah ngodok
ke samping nasarua kiai geus ngomandoan ceuk kiai ka bengkong bah kawitan marhabana mulai bisi kabur deui kiai ngomandoan ya nabi salam alaika ay goak bapana nu gogoakan ya kiai mah husnudon we alus sangka tandanya ka anakna disunatan bapana gogoakan ngan lila-lila teu ngarti getih geus ucerat aceret ieu budak nu disunatan henteu ceurik malah seuserian justru nu adu belajar bapana nu ngalahur kanyahoana mah geus beres anu teu kana ragrag geblug bengkong geus pikun teu boga rasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo nyeri tapi sok sanajan nyeri Asep disunatan tujuan nyunatan anak teh naon teu Ustaz Asep rek nyampurnakeun salatna ieu budak maaf loba kolot salah kaprah ayeuna teh nyunatan anakna majarkeun geus ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak bahkan hajat tepi karela ngorbankeun duit ratusan juta hiburan teu eureun-eureun da anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang hajat 3 peuting hiburan ager-ageran malam kahiji dangdut malam kedua jaipong malam katilu kalah kiai geuning kiai terakhir teh itu bebersih ada kiai disarwakeun jeung cleaning service kita sasapu terakhir beres we hajat ditanya ku tatangga beres kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun geus ngomong gitu budakna diantep ku indung bapana teu dididik kana agama teu diwaukeun ka Allah ka Rasulullah teu dianterkeun ka ulama ka kiai diantep bodoh eta budak dina agama maaf mubadir duit puluhan juta dipeke hajat nyunatan anak lamun sabada disunatan anak yang diantep bodoh jauh tina agama ulah wa ka di akhirat eta budak ngagusur indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hatena indung bapa dilawan kudu jadi anak-anakna inget bu pak ieu zaman era goblogisasi lain globalisasi era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak segala roblog ke indung bapa loba indung bapa nyeri hate ku anak zaman ayeuna bener kan? Loba murid gara roblog ka guru loba guru nyeri hate ku murid bener kan? Ya akhlak ayeuna beda jauh jeung akhlak barudak baheula baheula indung bapa rek nitah ka anak gampang teh nyeri hate nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung marek nyambelnya ini budak ka warung nurut jangan ka dieu pangmelikeun bako daun kaung jeung pangpirna abah rek ngarokok baheula mah bako daun kaung ini budak ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate leres teh jang pangmelikeun rokok samsu ka warung bapa rek ngarokok malah ngegrung-grung motor hareupeun bapana ka warung beli samsu malah molotot ka bapana jauh teuing pak ka warung mah nitah nu seje deh pak soalna rek ulin ka Citeureup barudak geus tungguan di gang make motor pak bisi katinggalin ku barudak sorry paknya sorry pak sorry ngaleos budakna molotot eta bapana molotot ceuk bapana nyaho kieu mah dicekek ti orok kieu budak maaf loba kolot putus asa nyangeurepan anak zaman ayeuna leres baheula rek ngaliwatan indung bapa budak dodongkoan jajalaneun kahalangan indung bapa keur carali ma pak geser calitna abdi rek ngaliwat bisi kadupa ku abdi nikmat lamun ningali akhlak mulia anak model kitu bener teh anak urang kitu teh aya ngaliwat main seret dua hae indung jajalaneun ge mah seret kan nyungsep indungna teh bapana gogoleran di tengah imah dilengkahan ngajol budak seak buat jeleng ngalengkah kagok nincak beheung bapana anak juri juga eta geus nincak beheung bapana le mentah hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung sia nya teh jeung teri datang indungna ih nyokap datang ninina nyokep terojol akina nyakop ting teh bahasa juri di mana eta loba kolot nyeri hate ku anak
Timbul pertanyaan ti Kang Ustad Acep, berarti ya tugas abdi can beres Kang Haji geus nyunatan budak teh encan. Masih kene loba PR. Nu kudu dipigawe ku indung bapana jang nyolehkeun eta anak. Panaon sok Asep didoakeun tiap beres salat oge Rabbi habli minas sholihin. Bahkan ditambah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bahkan ditambah tiap beres salat oge Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Sok dibaca didoakeun ku indung bapana tiap beres salat. Teu cukup doa. Sabab Allah telitah ngadoa hungkul, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kudu aya usaha ti indung bapana pikeun nyolehkeun anakna. Naon ikhtiar nasib hayang boga turunan saroleh cek ulama hiji anu disebut tarbiyatul aulad qablal wiladah, nu kadua anu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Mere didikan ke anak samemeh dilahirkan, nu kadua mere didikan ke anak saenggeus dilahirkan. Aya usaha, aya ikhtiar. Teu cukup ngandelkeun Rabbi habli minas sholihin tiap beres salat ngadoa. Lamun teu dibarengan ku usaha indung bapa napikeun nyolehkeun anak, maaf besi ngambang, bisi teu hasil. Kudu aya ikhtiar, kudu aya usaha. Bejakeun atuh Asep kumaha hayang soleh boga turunan teh. Hiji anu disebut tarbiyatul aulad qablal wiladah, mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Ya, hayang boga turunan saroleh, samemeh dilahirkeun geus aya usaha ti indung bapana. Naon cara nyolehkeun ieu turunan samemeh eta budak dilahirkeun? Bapak selalu mere nafkah yang halal-halal saja kepada istrinya supaya ngahasilkeun janin anu halal anu bagus. Ulah coba-coba mere nafkah ke pamajikan hasil tina nipu, hasil korupsi, hasil maling, hasil nipu, hasil judi, hasil haram. Bisi dijieun kadaharan, didahar ku indung ku bapak ku salaki ku pamajikan, jadi naon? Jadi janin. Jadi sperma, jadi janin. Tina makanan-makanan yang dari haram, maka akan melahirkan anak-anaknya yang keras hati dalam kehidupannya, tidak mau menerima nasihat agama. Mantak hati-hati lamun urang ngadidik budak, pek budak ngalawan wae ulah nyerahkeun teuing ka budak. Pikiran ku bapa bisi baheula pernah mere nafkah ka pamajikan, nafkah nu diharamkeun ku Allah, tinggal ditobatan buru-buru. Budak hayu mah teu ngawaro, budak hayu mah teu nurut, ngalawan wae. Tafakuran ku bapana. Bisi pernah mere duit ka pamajikan, hasil nu diharamkeun ku Gusti Allah. Eta tarbiyatul aulad qoblal wiladah, di antarana mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun, mere nafkah nu jadi salaki ka pamajikan, nafkah anu halal-halal bae. Supaya ngahasilkeun janin turunan anu soleh. Sanggeusna mere nafkah nu halal, pakailah proses yang baik untuk membuat keturunan yang soleh dan solehah. Prosesna nu kadua sanggeusna tina mere nafkah anu halal, cara memproses, cara sarena, cara ngopenna kudu alus supaya ngahasilkeun kue anu ngeunah. Ngopenna kumaha Asep? Kirang-bara nurutan Nabi. Nabi memeh ngajak sosonoan ka Sayyidatuna Khadijah. Dina hiji riwayat Rasul mah ngajak mandi sunat heula ka Siti Khadijah. Ibu pernah teu memeh sosonoan diajak mandi sunat heula ku salaki? Can pernah? Jujur ngomong jawab. Nu disebut mandi jafaf. Niatna kumaha? Nawaitul ghusla li jafafi sunnatalillahi ta'ala. Rasul ngajak mandi sunat heula. Beres mandi sunat terus wudu abdas susuci heula. Pernah ibu diajakan wudu heula memeh sare memeh sosonoan ku salaki pernah teh? Ayo gawe salaki sia naon atuh. Memeh sosonoan teh kan udud deumani mulek haseup jinggo di kamar. Ari hayang boga budak soleh aya cara salah. Boro-boro susuci wudu babacaan balik ti sawah men gua jeleng we ka kamar. Oh, doran pacul maka bala. Atuh budak hirupna jadi heuras beuheung.
ya mari we memeso sono antar ribut neangan dog bebek heula budakna hirupna kitu malingan entong cik atuh teman disunat oge tiris Asep atuh wudu beres wudu kumaha sok babacaan heula cenah zikir heula ka Allah. Pernah ibu diajak zikir heula ka Allah? Palingan tu proses nak kitu urang tong nyalahkeun teh ka budak. Cik atuh bae nama berubah menang ilmu rek sosonoan teh ajakan pamajikan nyai wudu heula geus Kang. Abdi geus siap tempur. Geus wudu kumaha Kang urang babacaan cek si Asep ge sakalimat dua kalimat urangnya boga turunan jadi ahli ibadah. Maca naon atuh Kang urang mah sosonoan urang nu mampu we Fatihah 7 kali, kulhu kalak binas 3 kali. Terus sholawat kamilah jeung ayat kursi 100. Pamajikanna hudang bari molotot na tempat tidur. Ceuk pamajikanna geus sakalian tahlilan jeung aing nepi ka isuk. Lain ngajak sosonoan, ngajak istighosah eta. Ya Allah, aya riwayat Al Habib Muhammad Yordan. Habib Muhammad Yordan putrana 13, eta putrana lalaki sadayana. Teu aya nu gagal. Eta putrana 13 sadayana jaradi aulia Allah. Jaradi wali sadayana. Dina manaqib kehidupan sejarah kehidupan Habib Muhammad Yordan kunaon bisa nyetak anak sampai ka jadi ahli ibadah, anakna jadi wali Allah. Aya riwayatna ketika istrina Habib Muhammad Yordan telak henteu men berarti naon? Hamil. Kang abdi henteu men bahasana men aya urang mah bahasa agamana naon? Head bahasa Sundana naon di dieu? Hah? Kan sok beda-beda Sunda mah geuning. Aya dieu naon? Halangan ya. Aya kotoran, aya kareseban pan nya. Ayanya aya bahasa premana naon di dieu? Hah? Si brewok utang getih. Ih. Tapi heueuh. Brewok utang getih. Botak jadi merana. Nggak cicing ini tomi lusuri cicing. Eta istrina Habib Yordan wawartos Kang abdi telat teu mem cek Habib Muhammad Yordan berarti anjeun hamil nyai leres Kang meuli sarareueul bae alhamdulillah ulang dibere turunan. Begitu wengi rek sare ge salat Isya cek Habib Yordan nyai rek sare-sare sing tibra ulah ngarasa kaganggunya. Ngan maaf akang mentar itu kumaha Kang leungeun kenca akang rek ditumpangkeun ngaluhureun bujal nyai leungeun katuha akang rek nyekal tasbih nyai masare bae sing tibra akang bade ngaos naon hiji akang rek ngaos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 wangsulan. Nu kadua akang rek ngaos doa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama 313 wangsulan. Terus akang rek ngaos doa Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab 313 kali. Terakhir akang rek ngaos shalawat ka Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad 10.000 kali. Timimiti dari sare bojona Habib Yordan geus mulai maca eta beres-beres adzan subuh. Unggal wengi eta kitu. Ditumpangkeun panangan kencana dina luhureun bujal bojona sementara nu katuh nya pengtasbih. Lahirlah anak-anak yang menjadi wali-wali Allah. Cara tarbiyatul aulad qoblal wiladah eta. Mere didikan ka anak samemeh dilahir. Udah tahu pangkatan ulama besar atuh. Si Asep Mubarak nyobaan hayang ngamalkeun teu beres. Bebe jaga pamajikan neng eksare masare sing tibranya tong kaganggungan sing rido ieu leungeun atuh panggeuna bujal neng nu bencak. Nu katu rek babacaana nyekal tasbih tempat pamajikan geus kerek tibra. Mulai nyobaan. Nah, illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, illallah Muhammadur Rasulullah. Boro-boro 4.000
Kalau kita 30 pamajikan geus ngorecap udang bari gegerewekan. Ya mah lain bujal. Astagfirullah. Si horeng leungeun morosot ka gigi kana cangkengna. Udah sok tahu. Ka mana morosot? Atuh leungeun aing ka mana we? Gogoakan. Ya mah lain bujal cangkeng. Getekeun meureun. Itu lulus. Itu eta tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Hiji mere nafkah anu halus nu halal bae ka pamajikan supaya ngahasilkeun anak anu sareh. Nu kadua dengan cara-cara yang baik pengolahannya. Aya urang ngaku Islam turut-turutkeun naon dicontohkeun ku Nabi atuh babacaan heula rek sare teh. Ya maribut neangan kuku bima pamajikan neangan sangi rapat namanya sholat isya diseduh make cai panas tuna we gelasna teh di kamar salakina gura-giru balik sholat isya balik asup ka kamar aya 2 gelas jamu salah nyokot salakina sari rapat ku salakina diinum kuku bima ku pamajikanana atuh rek sasonawan teu jadi dan dibalik nu hareuras ke pamajikanana gara-gara kuku bima salakina di smackdown salakina ceurik nepi ka isuk rapat teu bisa kieu gara-gara sari rapat da ulah make nu kitulah urang malah wudu mimin nunung tati dengekeun tah bah ya wudu al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun wudu sameme sare bakal menang ganjaran syahid. Wudu sampai mesare bakal diberi kekuatan ku Allah. Wudu sampai mesare bakal diberi turunan anu sarone. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Anu kadua hayang boga turunan soleh teh kumaha carana anu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Mere didikan ka anak sabada dilahirkeun. Kumaha didikan ka anak sabada dilahirkeun sababaraha titik kekuatan kudu diwaukeun ka budak ti leutik. Ditanamkan sababaraha kekuatan non asep hiji kekuatan iman ditanamkan ti mimiti borojol budak lahir eta keimanan geus diwaukeun ka budak kumaha carana aya diadanan diqomatan dengan melalui adzan dan iqamah nama Allah nama Rasulullah tanda keimanan jeung katauhidan akidah geus direkamkeun kana cepil orok. Bayi yang lahir ke dunia bagaikan kaset kosong yang belum ada suara rekaman apapun. Maka ketika lahir, rekamkanlah nama Allah dan nama Rasulullah. Maaf ibu pak, Rasulullah lahir ke alam dunia malam Senin 12 Rabiul Awal. Pan disambut pakai takbir para malaikat-malaikat rahmat yang merasa bahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Atau orang diosok di adanan di komatan osoknya. Osok nang ngarekam ke nami Allah teu cukup ku adan ku qomat Rasul geus mere tugas mere beja ka umatna utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi carilah ilmu dari mulai pangkuan ibu sampai ke liang lahat orok dohirna tapi indung jeung bapa menjadikan madrasah pertama pikeun anak-anakna ketika dina pangkuan indung naon nu kudu direkamkeun ka budak ilmu naon anu kudu diterapkeun ilmu keimanan tetap nama Allah, nama Rasul yang disampaikan di telinga anak-anak kita. Makanya ingat, proses indung baheula ngadidik anak hebat sehingga bisa menghasilkan anak-anak yang nurut sama orang tua. Nah, sababna aya didikan iman ti leuletik diterapkeun ku indung bapa. Indung baheula mah bari ngasuh horok teh bibirna teu eureun Allah. Ya Rasulullah, aing ngobrol jeung horok teh kitu baheula mah indung ibu kitu teh ayeuna. Mantap geus jauh beda ayeuna mah akhlakna. Allah ya Rasulullah kitu baheula mah ini mah ngasubudak timang-timang teu paruh mang katimang-timang anak juri bapana juri juga baheula mah bari ngahuapan anak dibeuweung kadaharan bener teh dawuh blender seuri we eta budak ngadahar makanan rasa dejigong di ngeunah
mata kayak penelitian naon sababna budak baheula loba nurut ka indung, sabab budak baheula loba ngadahar ciduh indung mantak narurut. Anu geus jarang geus teu aya ayeuna geus diganti ku blender ayeuna mah. Kadaharan teu asjang budak meuli blender colokeun risik pencet ter bubuk eta kadaharan bawelkeun ka budak. Gede budakna saeutik indungna nu muter siga blender lieur loba anak blender ayeuna. Sok tingalikeun tikah barudak ayeuna. Baheula mah hebat indung. Budak di mandian dibedakan dek keputihan disedok disifat dipangku ku indungna. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Karekam eta nami Allah. Budak rek sare, sok sare bageus kaset geus peuting mage tunduh. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wad daraji. Nama Rasul direkamkeun ka budak. Dinana neng ditimbang-timbang budak bari diteuteup sing soleh bageus. Hebat eta doa indung teh eta teh. Matak madrasah pangheula pikeun anak indung. Nu apal pangheula budak bisa ngalengkah, bisa ngomong a, i, bu, be, bo. Indung pangheula nu apal leres teh. Leres teh. Bapak nama teh apalin kadang-kadang. Indung nu panggilan apal madrasah. Tak ibu ieu peranan utama jang nyolehkeun budak. Bereskeun keimanan budak, baukeun ka Allah ka Rasul ti leuleutik, ti orok keneh. Budak ditimbang-timbang teu pararugu bari dipolototan, budak disedok disipat tapi kebebek belur beungeut budak. Nu polototan ti katep. Aneh jadi indungna nu cadel. Ti katep, ti laja, ti kotok kabeh, kayu di abjad. Molototan anak iya. Makin nanya anak saha pugu anak siap. Orok jadi huleng. Tadi aku ku indungna, orok jadi mikir atuh aing anak saha. Kira aku aing bijil tina coet mah. Besok aya indung nu kitu. Ngagegeutkeun ka anak ta ieu ku katep teh aneh teu ngaku ka anak. Bapak lagi sarwana sok aya nu kitu. Balik di mana-mana, datang ka imah anak nangis bisa leumpang capetan ngomong mapak muka pantau. Ayah puyang, bapak ngaguak anak ta ieu. Anakna hidang bisa ngajawab, anak iya. Puas ya dibalikin ku anak. Tapi aja ada lumayan eta ge apalkeun nya. Anak ta apalkeun eta. Ubar pasea. Pernah ngalaman kuring ngamalkeun eta. Datang ka imah pamajikan pundung manyun, kuring ngagero neng ka dieu aya perlu teh nyampeurkeun. Kuring mikir kumaha ngubaranana inget ka dinya. Sampeukeun ku kuring pamajikan nu keur manyun. Bari dodongkoan hareupeunana bari ngagohak anak ta iya. Oeng anyun pemajikan keur manyun langsung calangap langsung mudag teka-teka rasa samping aing merosot katincak astagfirullahaladzim. Sok eueuh apalkeun nya bisi salaki pundung manyun bae eta ubarna eueuh. Ih berhasil teman. Salaki manyun di tengah imah ece ka dapur seduh cai kopi asongkeun ka salaki nu keur manyun ece ngaguhak anak ta ieu oeng ideung insyaallah ece dicabok langsung asli eta mah soalna hideungna disebut ulah hideung tutung atuh ada yang dilayak hulu mah gitu. Beusi engke balik di warung tatanggananya. Ece tadi hadir ngaji, hadir. Menang naon? Anak ta, ieu tatanya wae. Tileleutik barudak maku indung baheula hebat. Di samping didikan ti indung ti bapa, terlepas didikan baheula tina agama tina keimanan, budak dianterkeun ka kiai.
Jadi lamun baru dak kurang baheula ngaji ka imah kiai, indungna datang, bapana datang ka kiai, ijab kabul. Assalamualaikum kiai, pada nitipkeun murang kalis pados ngaos di dieu, pangdidikeun salatna rapikeun nganggo piki, pangdidikeun imanna nganggo ilmu tauhid, pangbereskeun akhlakna nganggo ilmu tasawuf, pangbereskeun bacaan Qur'anna nganggo ilmu tajwid makharijul huruf. Sadayana ilmu eta aya di kiai, sing ridhonya nitip ieu murang kali abdi janten santri pak kiai, pangdidikeun pangbereskeun agamana. Urusan biayana abdi indung bapana tanggung jawab. Hebat eta kolot gitu. Alus itu alus kolot. Ya makan kadang-kadang anaknya ngaji ka imah kiai indung bapana teu nyaho-nyaho. Da budak teh bilu ngaji babaturanna di jalan pangi. Ngaji di mana sih? Ustaz Pepen, urang yang tadinya ngaji euy, hayu milu di jalan. Bisa tahun 2 tahun budak ngaji, bisa Fatihah, bisa sujud, bisa sholat, indung bapana can pernah ijab kabul. Hati-hati. Lamun eta budak soleh dididik menang hasil kiai, tapi indung bapana henteu ijab kabul ka kiai, maka eta budak soleh di akhirat bakal nyafaatan guruna kiai nu disafaatan ku eta budak soleh, indung bapana teu kasyafaatan. Kudu dikirkeun sugan aing ngomong karak mikir sia ulang kos nu heueuh di pangajian diomong kos nu heueuh. Balik we ka imah sia mangantep deui ka kiai. Oh sia hayo nu can pernah ijab kabul ngabring ka imah kiai. Ka guru eta budak urang marawah hayam. 5 ewang mah. Sia kiai naon sakalian kiai panguruskeun ieu hayam aing. Goblok. Kiai dijieun babu. Awas, awas. Panggil tak budak. Jang, aing aneh ngaji sabaraha tahun nih kiai? 2 tahun, Pak. Paingan siapa sehat maca Quran wudu nage bener rapi kiai nu ngadidik. Nya, Pak. Dosa Bapak jang, dosa kunaon nu wajib ngadidik maneh teh dina ibadah teh Bapak jeung emang kan Bapak sibuk digawe aya nu ngadidik maneh kana agama nyata kiai. Bapak can ijab kabul jeung kiai can serah terima atuh lamun maneh jadi ahli ibadah Bapak teh serah terima ka kiai nu ngadidik maneh meureunnan maneh teh nyafaatan kiai we guru maneh Bapak jeung emak teu kasyafaatan ku budak soleh atuh rugi Bapak jang. Geus kumantu Pak, Bapak rek kiai engke ka ditu rek serah terima, tidak ada kata terlambat, teu penting maneh soleh bisa nyafaatan emak jeung Bapak di akhirat. Nya atuh Pak ka kiai karunya kunaon? Kiai pan sok ngaroko da ahli hisab. Sohibul asbab. Ashabun nar. Sahabat korek api. Aing di sini ku guru merenyun ngarokok cek guru ashabun nar. Naon Kang? Sahabatna seuneu korek api. Kuisieun yang digitukeun. Langsung hareupeun guru di paruman. Itu guru eueuh ngarokok deui. Ya Allah ya Rabbana. Emang kieu sok karokok ahli hisab Pak. Rokona naon? Nyai keur aya mah duitna sok samsu, ai eueuh mah kadang-kadang curugna sok dibeuleum. Berarti kiai sakti eta. Bener jang? Bener Pak. Keun urang jamin rokona ku Bapak. Nebus dosa Bapak ieu ka kiai. 10 dus pokona mah sabulan sakali. Kiaina sok bogeun beas jang nyaeta boro-boro atuh Pak kamari gerek nyangu teu bogeun beas pan kolot-kolot santrina karoret Pak. Aisyah nyiniran aing jang. Keun urang kirim 3 karung per bulan. Kiaina sabuan duit teu bogaeun Pak, budakna hayang jajan ge kamari ceurik. Geus ku Bapak urang jamin sabulan sakali 10 juta ku Bapak. Antar yang ayo berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, kiai hampura lahir batin. Ieu budak ngaji di dieu geus lila kiai cenanya. Nya Kang, budakna bager nurut. Lain masalah bager nurut kitu. Teu budak jadi soleh dididik ku kiai atau disapaatan kiai nu ngadidikna kuring teu kabagean. Nah, pan kuring teh bapana ieu indungna kuringna teu ijab kabul, hayang ijab kabul ayeuna serah terima ame kuring bapana indungna kasapaatan ku budak soleh, tarima anak abdi jadi santri kiai, pangbereskeun ilmu agama jeung ibadahna, urusan biaya rumah tangga kiai abdi nu tanggung jawab. Hebat eta kolot kitu.
bejana kiai ngarokok tah tong liar kemana-mana neangan rokok cicing kiai mah imah sagheupan anak abdi cenah bisa ibadah tah samsu 10 dus belum usia unggal poe tah kiai sok dahar kali itu ka dieu neangan beas ulah cicing di imah urusan beas kuing nu ngajamin 3 karung tah sabulan dijamin. Ya beas aya elau mah da kudu dibeli we ke tenang duit ge aya tah 10 juta per bulan. Semangat ka kiaina ge da kuotana full. Beda hentakanna eta kiai tiap ngajar magrib sorana kabeh salalemur. Beda pangaruh ai biayana full kitu mah ale. Atuh samsu pangaruhna beda 10 dus kitu mah. 3 karung beres tak 10 juta saminggu santrina bubar tarore kabeh kiai ngahuleng di imah na santri tungtuna majelisna dirobah isukna jadi warung kiai na dagang samsu dagang beas eta ngaranna kiai kreatif. Allah atau yang jadi kiai mah kudu ikhlas tah eta bisa beuleun jelema kitu tah ye dengekeun nu ngaranna ikhlas teh dipakena ku orang Islam beriman beramal pan eceuk ge meureunnan lain kiai lain ustazah tapi kan Islam iman beramal kudu ikhlas kudu pas ikhlas kudu didedeukeun ka kiai wae ari ikhlas teh jang sarerea tolong tukang ojek Islam iman ikhlas bawaan sia penumpang turun temayar Pak ikhlas saya Islam pegawai negeri rek gajihan ikhlas moal diterima ya gaji sebab mencintai negara sebagian daripada iman aku mengabdi kepada negara ikhlas sok sia ame begang kabeh ulah ustad wae nu kuruk ustad begang kasedotan ikhlas ustad ge jelema lintong ngeret makan angin ustaznya bagi nyatu anaknya bagi nyatu sakalina ikhtiar ustaz nyaran duit kemana-mana pan santri katinggalin hari itu liar budak kelaparan di santrina goblok kaoret kolotna ustaz mah kudu ikhlas ustaz ge jelema butuh doa ayo leungeun kieu mah doa ayo duit mah kieu tegaul nolong cenah butuh jeung tak komplit doa butuh duit atuh daun nu gratis ayeuna mah serba mayar bener teh tapi kalau WC umum ge mayar baraha tah eta tiap nanya tiap wilayah Jabar Banten pasti we 2000 akur bayaranna teh sepakatilah harga ngising sadunya 2000 ulah anu nawar deui ulah sepakat geus eta mah akur kabeh kuring pernah teu mayar hari teh di terminal budak kudu jaga haji pelit astagfirullah itu mah dibutuhkeun naon Kang meleos wae atuh ji kana mayar itu nya we sia di dinya baraha 2000 juta 5000 baru pulangan udah receh di ngising deh daripada laku duit aing 3000 nih ka jero deui 2000 deui cerot-cerot nyesa 1000 lumayan 1000 ge buru eueuh receh di kana hitutkeun trek 1000 udah pamulangan ngising kana hitung gratis atuh diambil duit malah duit sakit, aduh dapat duit besir. Koruptor di Cina benang ditewak digantung lebih kapae. Koruptor di Indonesia benang ditewak digantung sidangna nepi ka teu putus-putus. Duit. Koruptor di Saudi benang ditewak dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahanannya. Betul udah 8 tahun jadi 2 tahun lulus. Halal goblok. Tuh kakak butuh tuh.
Nah iya ngajebak awewe mah gampang. Tadi imahna tadi pengajian asilana teman duit tadi salah laki nah ibu yang betah. Ayo nang dia mah doa aja kumplit. Da kuring ge jelema normal butuh aja jauh-jauh ka dieu ge. Nah itu daripada cicing di imah lihat sirah mikiran lo mah ulang-ulang hutang sok tahu amplop kakarak genai nyaho di mana lo mah hutang sok tahu nikmat ulang-ulang menang liar ka dieu sugan Ustaz Acep mah dia aing menang Oke bubar ngaji aja balik marawa ilmu kuring balik mawa amal sok amplop sok tahu bani amplopan wah henteu Ustaz Acep bawa anak-anak resek kalau nggak mereka kain meren amplop terbatas leutik meureun kana karung teh sing lancar rezekina yang bakal ibadah karena abi nu miwarang ibu maaf nutupan aurat wajib leres teh atuh mal bisa boga tiung boga busana muslimah da lain menang nyeun sorangan samunya na batur dan dipake ku ibu pan dibeli make duit nyangan duit wajib sabada migawe wajib nyangan duit wajib nu halal jang migawe wajib talabul halal fardhatun ba'da fardhah nyangan duit anu halal teh wajib sabada migawe wajib nyangan duit teh wajib jang migawe wajib tujuanna Allah jang bakal ibadah jangan nafkahan anak rabi, anak keluarga, jangan nafkahan fakir miskin, anak yatim, bisa merek mawe, bisa ngabangun masjid, ngabangun pesantren, tak diwajibkan melalui rezeki halal yang bekal ibadah. Jadi pendidikan yang pertama, kekuatan iman terapkan ku indung bapana ke anakna. Mun teu mampu anterkeun kanu mampu saha tuh aya para ulama, para kiai, aya majelisna, aya pesantrenna, ijab qabul datang kadinya serah terima. Itu nu kadua kekuatan nu ditanamkeun ka budak, nu kadua kekuatan ilmu agama. Kekuatan ilmu nu kahiji tadi keimanan, ketauhidan budak supaya wau ka Allah, wau ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kadua kekuatan ilmu agama, tata cara ibadah, wudu, salat, diterapkeun di leutik ka budak tata cara baca Quran yang baik menurut ilmu tajwidnya, makharijul hurufnya. Karena malu anu ngutamakeun lagu tapi tajwid makhraj dilalawarakeun. Gayana ti heula ai tajwid makhraj babeulit. Padahal pandosa maca Quran namun teu make tajwid beda makana didikan ai baheula mah ya Allah kiai galak. Lamun ngucapkeun makhraj salah teh awi geus nyiapkeun kiai baheula mah. Encan leungeun nyintreuk, encan mecut baheula mah. Awi jeujeur teh geuning. Ngucapkeun makhraj teh kudu jelas. Kuring boga guru baheula galak. Mata kuring paling bengeng, paling sering jelik baheula. Aing ngaji di musola bari rewat baheula mah. Musola rewat tina pilih panggung harata kulah. Lantena talupuh ingat baheula teu leutik. Tapi semangat barudak pinuh ke pengajian baheula mah. Baheula aya toa speaker geus gepeng tanggal jamu digantungkeun. Satruna make aki baheula mah aki dingin. Aki nu dicas, mic-na ge lain nu kieu baheula mah. Speaker salon nu buleun dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet. Mun ka baseuh nalawon depan berbagai macam dejigong tertampung. Tapi nuansa ibadah rame baheula mah mushola rewat oge. Memeh magrib kadenge wujud kidam baqo mukhalafatun lil hawadisi. Temalan lumur belah ditu aya mushola Rabbana ya Rabbana nikmat baheula mah. Ayo nama masjid pagi gede pamewah-mewah teh ngadenge soal budak ayeuna cukup merobot ngajinjing MP3, MP3 ngaji Quran merobot sama molor di paimaran bala memusola reot tina pilih dan waktu nama maghrib kok ditakol dari adzan dari salat budak di balala dari baheula zaman urang teh leutik salat sok kaseret-seret tapi kada pok milih teh Pak bener balader budak baheula ge pernah aki deket pilih kaseret wae baheula. Guru pas bujebur ka kurang. Bubar salat maghrib nulungan aki-aki teh lalap heula. Kabadeun aing baheula. Memakan korban. Di lantai talupuh, imam sujud, lila cek aing teh di tukang kesal. 1000 sugan sujudna tasbihna.
sore ke oseh-osehan tak kiai diharap kumis nyelap karena talupu nyelap kayak asup logor diangkat ngait ngait masalah mbak tapi kan banget tuh kan duduk nggak bengeh talupu udah telas tetega nyungkui kaharap jika beri dibantuan kayak dibengeh ke karena kue lepas kumis nanti beri udang bunga berenang Allahu Akbar nuhun yang makai kan nuhun atau ini nggak jawab dari sujud nengak sami-sami ayah sholat bisa musyawarah ayah beres ngaji kumpul di juru tuturutan alip-alipan baheula beri galak ya ayeuna buka Asep alip aduh ba ta salah sih coba ya cuy siapa karena sin ya taman iya mah salah coba ya cuy sin terus tekan letah kuhun tuluhur balik kayak buru-buru daripada banyak cuy aing datang ka imah coba pak kunang saya cari Jenderal Nyai nama Jenderal bisa dibaca utama ku bapak ada sia bader sia kalau naik kapal ke ngerakeun ditambah aing ngahuleng mun nyahore ditambah di situ aing mewek di kebun awi sorangan baheula mah kiai galak indung bapak santri ngadukung ka kiai eueuh nu pundung makanya didikan baheula mah perih tapi cara diperah hasil coba kalau beraya kiai galak ayeuna sateuna ceurik datang ka imana coba pada kurang saya ceurik sintu pak kiai na galak eureun pindah walhasil nu kitu mah leungeun teu eta geus laporan ka aparat pelanggaran HAM kiai nyintrek santri masuk penjara terucu aja nggak ada yang berita seorang kiai masuk penjara gara-gara nyintrek santri terucu aja kasusnya nama manja ala rogo mata kese hasilnya baheula mah perih jangan diperah mata kelompok menurut ka guru ngahormat ka guru baheula mah sok sarajan guru galak rek panggiljeun guru di jalan guru leumpang teu ditukajikeun katempo urang mah cicing heula geus deukeut karak dicek kaleungeun guru dicium Pak bade ka mana tadi jang ujang bade ka mana amun ka payun Pak hati-hati jang mohon Pak dicium deui leungeun guru geus ngaleos karak wani leumpang aya teu murid kitu ayeuna guruna balik ngajar ke mau motor da motor di bengkel muridna bawa motor disalip Pak tiranya nanti kami home bener dulu aku murid juri goblok gitu guru nama eureun deket guru na Pak kade uing gini teh motor di bengkel jang motor bapak ayo diajakeun ku abi ka bumi hayu hebat eta murid cuma disalip Pak tiranya ya Allah bakal wani muridna gebukan guru zaman eta ngancam awas siapa nu teu lulus gebukan balik guru na balik ke sekolah balik deh rapat di kepala sekolah saya tetap bilang saya lulus abi balik kelas soalnya nilainya goreng memang lebih ya daripada baru si kepala sekolah oke penting selamat lulus di anaknya tulisan letik daripada baru ribu murid wani ngancam gak guru kadang-kadang ngandalkan ilmu dunia wungkul itu bisa jadi jaminan anak jadi soleh itu bisa ngajamin anak jadi soleh ditanamkan nilai-nilai ilmu agama tileletik ka budak atau geus gede ge asep tidak musalangan ngaji teu bisa kitu ayeuna mah ngadidik budak kudu tileletik karena ilmu agama ulah diarep-arep geus dewasa sabab tah ka budak dewasa ayeuna lain nurut zamanna mah meureupan malika nyarikeun ngabengkokeun awi mah kudu ngongora cek Ibrahim bin Adham bengkokeun awi ti ngongora pucukna talikeun kana akarna kalawan tali anu kuat engke geus kolot eta awi teh ka kebon geus jangkung eta awi tapi tetep melengkung sabab talina henteu lepas
sok lepaskeun talina. Begitu sekolot eta awi talina dilepaskeun, eta awi teh kembali lurus seperti baheula keur ngora, tapi tetap bengkok. Sok sarajan geus lepas talina. Naon sababna? Sabab dibengkokkeun ti leuletik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak karena ilmu agama kudu ti leuletik kalawan didikan ilmu agama anu kuat. Ketika budak hinjak dewasa, hinjak remaja, jauh lepas ke indung jeung bapa, eta budak moal wani ngalanggar aturan indung bapa, moal wani ngalanggar aturan Allah jeung Rasulna, sabab boga didikan kuat ti leuletik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena ilmu agama geus dewasa, ibarat ngabengkokeun awi kolot. Awi geus kolot ngadadak bengkokkeun, milu bengkokna mah ngan kadang-kadang awina belah ngebetri kana tarang nu ngabengkokkeun. Terus kita budak geus dewasa kitu aya, daripada nurut meureupan ka indung bapa. Mata kudu ti leuleuh, teu mampu ngadidikna anterkeun ka nu mampu. Nu katilu tanamkeun kakuatan ibadah ti leuletik. Baukeun kana salat, ti leuletik budak geus disunatan. Diajar susuci, diajar wudu, karak bisa dibawa ke masjid. Tapan tes ulama fikih anu apik mageuning aya ittifaq ulama, kesepakatan ulama budak leutik nu can disunatan ulah waka dibawa ke masjid sabab dikhawatirkan indung jeung bapana teu bersih ngumbahan hadas leutik eta budak. Bisa eta budak kiih di imah karena calana ngompol, kadang-kadang calana wungkul digantian pakai calana anyar, dicebokan eta budak nu can disunatan dipumbah teh luar na wungkul, dikhawatirkeun dina jero kulit nu can disundat, can diteuteup, khawatir aya cai kiih nu nyangkrung di jero kulit nu teu dibuka. Ujung-ujung diganti pakai calana anyar, dipangku ku bapana, rembes eta cai kiih, bisa ngabasihan kana calana budak, bisa tembus kana baju bapana nu dipake salat. Makana budak leutik nu can disunatan ulah waka dibawa ka masjid besi can rapih indung bapana nguruskeun najis eta budak. Bisi teu bersih cebokna susucina. Matak sanggeusna disunatan mah jongjon di mana budak kahampangan ku indungna dibersihan, dicebokan, dibersihkeun, dirapihkeun, make samping, make calana, budak karak dibawa ka masjid. Jangan mere didikan kuat ti leuletik kana ibadah supaya budak resep berjamaah, supaya budak teu wani ninggalkeun salat. Sakitu bae mudah-mudahan aya manfaatna. Jam 12 lohor ampura sakali deui nu disampaikeun loba kasalahan eta kabodohan si aseup.